Medar deui, ngahanca deui, tur ngahibur deui wargi Dahlia dina radiona sewang-sewangan Kupidangan Dongeng Sunda ti Dahlia. Dongeng Sunda ti Dahlia anu dijomantarakeun Tiga Lura 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia dina Jejer Carios Si Koncleng. Koncleng. Wilujeng ngadangukeun. Wargi Dahlia Barjaya tos tiasa diberdaya ku Mang Odek sareng si Koncleng. Nu salajengna si Koncleng nepangan Mang Odek di warungna Ma Oci pikeun nyawalakeun lengkah salajengna numpas kajahatan. Malih mah Bi Oci oge ngiring ngarojong tur hoyong ngabantu karena perjuanganna si Koncleng sareng Mang Odek oge anu sanes-sanesna. Urang lajengkeun serial si Koncleng dina jejer carios Putu si Koncleng tanding titisan siluman karya Bagus Sarasvati. Dahlia. Wargi Dahlia, Mang Odek milu deui nemrong omongan dina waktu harita. Ya, upami Ki Koncleng memang sapuk mah, Mang oge piraku nolak. Ngan kahade yo Bi Oci, ulah asa ngarasa dipaksa. Jadi penting nama kudu ridho jeung ikhlas mangsana kacicingan di dieu. Ulah nepikeun ka ari dina caritaan eces temres tur ngeunah kadenge. Nah, tapi ari hate ngageremet ke. Bet kun teu percaya kana hate bibi. Geuningan Mang Odek mah jiga anu cangcaya ih. Caang bulan 14 ya jalan lega sasapuan keur bibi mah. Naon anu dilisankeun teh estu luyu jeung kaayaan hate bibi. Tapi nah Mang Odek mah geuningan teu percaya ka bibi teh jeung Koncleng. Oh, ulah dipake leutik hate bi. Oh, maksud nama Mang Odek teh urang tiluan teh kedah leuwih taliti jeung ati-ati. Lantaran naon rupi anu dilaksanakeun ku urang tiluan teh kaeta ngararancang sareng tindakan geusan merangan kejahatan. Sedengkeun kakuatan ti pihak golongan anu jahat teh sasatna memang loba pisan cakcak bodasna ieu teh bi gitu. Leresan dinya mah ngartos bibi oge yang kangaranan kumpulan jalma jahat mah geuning tangtu be aya di mana-mana usung esangna anu matak bibi ye kahudang sumanget juangna oge ye da kangaranan ngarojong teh henteu ukur ku tanaga oge pangarti ilmu bela diri nanging tiasa ku cara anu sanesna deui kitu apanan ceuk Jang Koncleng oge lin. Laras pisan teh bi. Terus terang we kuring ngarasa bunga oge kalayan bagja ari margi Bi Oci najan pangawak awewe tapi aya geuningan kasumangetan jeung perhatian kana masalah anu ayeuna ku abdi sareng Mang Odek nuju dilakonan. Dah kuring mah ayeuna meureunnan pamit heula Mang. Urang tepung deui dinten pageto di dieu nya. Kuring hayang nyaho kumaha hasilna panalungtikan Mang Odek di babakan Balapati teh kitu. Oh mangga leres beres lah pokona mah Ki. Mudah-mudahan be masing aya dina kalancaran sagala rupi. Nah, pancen ti Kang Koncleng atau ti Ki Koncleng bakal dilaksanakeun sakumaha mistina ku Mang. Geus kitu mah si Koncleng terus pamitan, tinggal Mang Odek jeung Bi Ocih duaan. Mang Odek nyerangkeun si Koncleng anu keur leumpang, narik napas panjang terus netep ka Bi Ocih bari terus nyarita. Aduh, nyaan berat ya kaayaan anu keur disingharepan ku Ki Koncleng mah. Geus puguh hayang nulungan Sutinah der ayeuna nyingharepan masalah deui. Jang Wisrawa teu puguh-puguh bet aya anu mawa ku jalma anyar pinanggih anu ngaran Nyai Garniti be. Lain jari bibi mah bet ku henteu ngartina teh eta awewe bet ku keukeuh mikahayang ka Jang Wisrawa. Nah ari kasuka jeung kadeudeuh bisa dipaksakeun kitu. Rada lieur oge ceuk abdi mah ieu tah awewe teh Mang Odek ya. Oh nu matak hayang terus disalidik heula teh kitu tah ka babakan Balapati oge kitu tah. Oh sabab terus terang ya acan kungsi ngambah ya ka daerah eta mah. Ngan geus aya nu ngabejaan ngeunaan lebah-lebahna mah nya malah ceuk beja mah. Kaayaan Nyai Garniti di eta pakampungan teh teu beda we ibarat ratu. Sakabeh warga di eta pakampungan tunduk jeung patuh ka Nyai Garniti gitu. Nya ari abdi mah da can apal kanu ngaran Nyai Garniti teh. Jadi jelas Mang Odek kudu waspada. Kudu taliti oge tarapti. Ayeuna mah teu kudu bingung deui keur tempat padumukan. Langsung be ka dieu atuh ulah asa-asa. Sabab da moal dianggap anu sejen atuh ka dieu teh. Nya ari geus jelas kieu mah. Nya moal make kudu bingung ngahurum balung. Diri ibarat manuk neangan kurung. Sabab sanajan di dieu imah panggung keur Mang Odek mah untung sabab moal nepikeun ka linglung ka pahung da puguh aya tempat anu tangtu keur tepung lawung kitu tah Bi Oci ceuk Mang Odek si jago dengkek teh. Ngan eta be abdi mah palaurna teh ku didengkek nu matak ka abdi mah omat ya ulah didengkek hayoh ke abdi ungap jadi teu walakaya piraku ari kudu silih dengkek mah. Nya moal rek sambarangan ngedengkek atuh be ah. Komo di dieu jadi tempat anu matuh keur Mang Odek gitu jelas butuh. Komo ieu geus jelas puguh Bi Ocih luntur kalbu lain ku pangaruh tapi lantaran boga tujuan anu kukuh pangkuh. Hehehe kitu da be. Nya bet meni siga pisan jenatna salaki abdi ari geus nyarita teh teu boleh we make Purwakanti. Nya ari abdi mah teu boleh ngingetkeun ka hade masing waspada dina mangsana nyilidi ka babakan Balapati ulah nepikeun ka abdi di dieu leungiteun. Aduh tuh jadi we batuk ah. Oh nya teu kudu leungiteun da geus pasti moal ka mana nya mulang ayeuna mah. Oh lantaran rek muru waktu ya teh bilah rek miang we ayeuna teh ngarah gancang ya aya kacindekan ngeunaan kaayaan Den Wisrawa yo. Kumaha kaayaanana oh, doakeun be bi nya sing lungsur langsar sagala rupina. Geus kitu mah Mang Odek harita terus indit lumampah arek nyelidik kaayaan Wisrawa di babakan Balapati. Lantaran geus meunang katerangan ngeunaan lebah-lebahna harita Mang Odek teu burung nepi ka tempat anu dituju. Waktu tepi ka lebah sisi tegalan anu kawilang anggang jarakna, Mang Odek ningali aya awewe anu geus aya umuran tapi pangawakanana calangker, make bajuna oge wanda jago wanita anu nilik kana dedeganana luyu jeung katerangan ti si Koncleng. Moal salah deui eta awewe teh Nyai Garniti. Harita katingali Nyai Garniti memang keur diriung ku para pamuda mangrupa murid-muridna mangsa dirina mere conto ngeunaan jurus-jurus anu keur dilatihkeun ka para muridna. Mang Odek merhatikeun ti kaanggangan bari ngomong sorangan jero hatena. Aduh, nilik kana dedegan jeung ciri-ciri nama. Sakumaha nu dicaritakeun ku Koncleng. Geus moal salah deui eta jago wanita teh Nyai Garniti teh pastina oge keur ngalatih jurus ka murid-muridna sigana mah. Ah, aing ulah nyamperkeun nya mah bisi jadi urusan. Jeung moal waka gagabah wani asup leuwih jero ieu ka pakampungan ye. Ye ribetku eueuh anu ngaliwat saurang-urang acan ka lebah dieu nya aduh anu bisa dipentaan katerangan ku aing. Geus kitu bae diparengkeunana. Dina kaayaan keur ngarep-ngarep aya nu ngaliwat ka lebah dinya. Harita aya nu ngaliwat kawilang awewe kolot bari ngelek kele geus balik ti cai sigana mah. Ku Mang Odek gancang dieureunkeun sakedeung bari terus diajakan ngobrol ngalengteng ngeunaan kaayaan di daerah Babakan Balapati. Aduh hampura yo mah yo lain rek ngaganggu ngan bet ku panasaran ya teh hayang ngayakinkeun nya hayang ngayakinkeun ya teh ari itu tuh anu keur dirariung ku para pamuda teh bener eta teh Nyai Garniti teh kitu mah eta teh. Oh nya eta teh Nyai Garniti abanan biasa eta mah sabab memang wayak ieu ngalatih jurus ka murid-murid lalaki na anu memang kabehanana oge pangeusi ieu lembur. Lain da ari emak mah pasti pituin urang Babakan Balapati meureun nya. Oh ngeunaan Nyai Garniti teh oh nah kumaha eta teh mah? Oh maksud kuring nalengteng teh lain naon. Da lain rek jahat ngan supaya henteu sambarangan asup leuwih jero ka daerah pakampungan Babakan Balapati gitu tah mah tah. Jadi ari ngeunaan Nyai Garniti mah di daerah Babakan Balapati mah geus dianggap ratu we sasat anu ngawasa ieu daerah. Kitu na teh lantaran sakabeh pangeusi lembur eueuh anu teu serap ku ajen kasakten Nyai Garniti. Jeung deui sakabeh pangeusi lembur Babakan Balapati apanan muridna Nyai Garniti. Ti nu kolot nepikeun ka nu bocah keneh teh kitu. Iwal ti mawe anu teu bisa kana jurus teh. Oh sabab mah da lain urang pituin ieu lembur atuh. Oh tamun jenatna salaki emak kakarak pituin urang dieu. Nu matak henteu sagawayah jelema anu bisa asup leuwih jero ka pakampungan lamun acan meunang idin ti Nyai Garniti. Kangaranan malang mang mulung mung kitu bae mah. Oh pasti oge dicerek ku para pamuda anu aya di dieu. Anu matak gede pisan pangaruhna Nyai Garniti teh. Malah salian ti leuwih ti eta gitu. Leuwih sieun deui ku Nyai Garniti teh sabab Nyai Garniti teh boga naon teh gegeman pusaka pecut Wisanaga anu salila diri nama kalangan acan pernah sakali-kali acan ngarandapan eleh kasoran nu matak sakabeh pangeusi ieu lembur mah ti anu kolot nepikeun ka anu masih bocah ngahormat pisan ka Nyai Garniti teh. Mang Odek gigideug ngadenge katerangan siga kitu teh bari terus nyarita deui. Hebat nyaan hebat lamun kitu mah teh Nyai Garniti teh mah aduh Oh, untung we kuring tatanya heula ieu ka emak. Dasar tadina mah ieu teh arek langsung ulin be jalan-jalan asup leuwih ka jero teh ka kampung ka ditu mak. Is, ulah wawanianan. Bahaya. Komo bari jeung acan wawuh ka Nyai Garniti mah. Sabab bisa oge jalma nu lain urang dieu pituin cicing di pakampungan lamun geus meunang idin ti Nyai Garniti atawa memang kawin jeung urang dieu siga emak. Ya untung bae kisanak papanggih jeung emak. Alah lamun panggih jeung jalma anu lian mah kisanak bisa-bisa digebugan sabab tatanya ngeunaan Nyai Garniti. Tah saperti dina waktu ayeuna cenah di imahna teh di imah Nyai Garniti aya dua jajaka kasep anu saurang mah. Heuh ngaranna teh Wisrawa dan nu saurang deui mah Hambali. Cenah cek beja ieu ge eta duaan teh dua jajaka teh masih keneh dulurna Nyai Garniti. Dina hati kulawargana keneh Nyai Garniti anu matak. Nya aman we eueuh nanaon da puguh nya eta kulawarga Nyai Garniti teh. Oh, untung nya anu untung ayeuna mah ya. Untung tepung heula jeung emak ye sarta bisa nalengteng tur menang katerangan. Ari sugan teh kampung Babakan Balapati teh sarua be jeung pakampungan nu sejenna mah dina harti jalma liar atawa jalma luar oge heuh bisa bebas keluar asup. Beda atuh kisana, beda pisan. Beda ari dibandingkeun jeung pakampungan anu sejen mah. Sabab di Babakan Balapati mah sagala rupa urusan, sagala rupa kawijaksanaan cek mah oge henteu leupas tina katangtuan ti Nyai Garniti anu memang jago wanita anu ti bocah keneh oge geus terus-terusan ngelmu anu matak nepikeun ka henteu mikirkeun kepentingan pribadi nah ngeunaan kulawargana nu matak nepikeun ka ayeuna oge masih keneh we nyorangan manehna teh kitu. Oh jadi kitu teh mah. Alah nuhun pisan tuh mah. Meunang katerangan kieu ti emak mah duh kuring mah rek wani-wani asup leuwih jero ya ka pangkampungan ya. Hampura ya sakali deui sabab kuring geus ngaganggu ka emak. Sakali deui duh nganuhunkeun yo kana katerangan ti emak. Geus cukup menang katerangan seperti kitu mah harita Mang Odek henteu nyanet deui si emak anu arek muru balik. Saterusna Mang Odek lelempangan muru ka lebah walungan duka teuing kumaha bet hatena kumejot hayang lempang mapai walungan sagala rupa. Geus kitu we meureunan diparengkeunana. Harita Mang Odek anu keur mapai-mapai walungan bet dipanggihkeun jeung Hambali anu kakarak beres mandi ti walungan. Gancang harita Mang Odek terus nyamperkeun ka Hambali. Geus kitu mah Hambali jeung Mang Odek silih ebrehkeun pangalaman anu karanapan ku masing-masing. Mang Odek netep antep ka Hambali bari terus tumanya ngeunaan kaayaan Wisrawa. Ah tah kitu Den, pangalaman Mang teh. Tapi sanes itu kumaha kaayaan Den Wisrawa dina waktos ayeuna ye Den? Ari kaayaan Kang Wisrawa mah sami be sareng abdi Mang teu kakirangan naon-naon. Da memang teu dikukumaha ku Nyai Garniti oge. Anu matak abdi sareng Kang Wisrawa jadi bingung oge kitu ye sababnya kitu teh geuningan. Lamun nya Nyai Garniti memang jahat naha Kang Wisrawa teh teu dipaksa be pikeun jadi salakina siga Nyai Wulung ka abdi. Tapi dah ieu mah henteu deui. Jadi eta tah anu nyieun bingung keur abdi mah sareng Kang Wisrawa teh Mang. Jadi kieu ieu jelasna mah geura. Barabat Hambali saterusna ngajelaskeun ngeunaan pangalamanana anu karanapan ku dirina sarta kaayaan Wisrawa anu sasatna teu beda we ti tawanan. Tinggal ayeuna mah ngadaguan kadatangan si Koncleng anu diharepkeun datang pikeun nyumponan kana karep kahayangna Nyai Garniti. Tah, jadi abdi sareng Kang Wisrawa lain teu niat lunta ngaloloskeun diri ti babakan Balapati. Tapi pangeusi ieu lembur sakumna geus pada apaleun ka abdi sareng Kang Wisrawa. Jeung na deui apanan sakabeh pangeusi ieu lembur teh murid-muridna Nyai Garniti. Jadi pamohalan bisa lunta ninggalkeun ieu patempatan. Jadi katangtuanana ti Nyai Garniti ngeunaan nasib abdi sareng Kang Wisrawa tinggal karinganti datangna Ki Koncleng beh ka dieu gitu. Sabab keur Nyai Garniti mah tetep dina sikepna hayang ijen jajaten jeung Ki Koncleng pikeun nangtukeun atawa mastikeun elmu saha anu leuwih punjul. Eta anu boga hak mutuskeun nasib Kang Wisrawa sareng abdi kitu ta Mang. Ke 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 ke. Janten Den Hambali oge ngilu kabaud ieu teh nya. Oh, sabab Den Wisrawa ngakukeun yen Den Hambali teh adi pituin anu ngan hiji-hijina. Nu matak Nyai Garniti satuju pikeun nyalametkeun Aden ti Alas Waringin. Oh, jadi syaratna teh saha anu meunang ijen eta nu boga hak pikeun mutuskeun kumaha nasibna Aden jeung Den Wisrawa. Tapi ke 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 yo. Mang teh asa penasaran ieu teh. Nyaan ai Nyai Garniti teh teu ngaganggu ka Den Wisrawa ieu teh. Nya maksud Mang teh kalakuanana teu siga Nyai Wulung kitu. Hah? Nya puguhnya eta Mang anu nambihan kabingung abdi sareng Kang Wisrawa teh. Siga da bae Nyai Garniti memang jalmi anu tigin kana janji Mang. Janten anjeunna teu wani ngaganggu ka Kang Wisrawa upama acan resmi jadi salakina. Dina hartos tutas aya kapastian mangsa ijen jajaten jeung Ki Koncleng pikeun mutuskeun saha anu leuwih punjul ajen pangartina kitu ta Mang. Mang Odek kawilang rada tenang oge hatena ngadenge katerangan siga kitu. Mang tenang atuh ari kitu mah Den. Ieu kaayaan teh tangtos ku Mang bakal diwartoskeun ka Ki Koncleng. Margi sakumaha anu dijelaskeun tadi ku Mang, yen Mang ka dieu teh sasat ngemban pancen ti Kang Koncleng atau ti Ki Koncleng. Nya upama tos aya katerangan anu pasti kieu mah, tos jelas tiasa dipastikeun Ki Koncleng bakal sumping ka dieu nyumponan kana karepna Nyai Garniti teh gitu. Pangdugikeun we salam hormat ti abdi Mang. Malihan ari harapan mah mudah-mudahan be naon rupi anu janten pamaksudan Ki Koncleng masing aya dina kalancaran. Ki Koncleng kedah mampu ngungkulan ajen pangartina Nyai Garniti. Kitu tah harapan abdi jeung Kang Wisrawa Mamang. Ya sami atuh Mang oge kitu harapan teh Den. Wargi upami dugikeun ka Ki Koncleng anu eleh jajaten. Atuh Den Wisrawa teh meureun bakal jadi salakina Nyai Garniti. Aden oge jadi urang lembur babakan Balapati ke. Bot teu panuju kacida ieu keur Mang mah Den. Geus meunang katerangan anu leuwih jelas saperti kitu mah ti Hambali. Harita Mang Odek terus pamitan rek bebeja ka si Koncleng ngeunaan hasil panyalidikan di babakan Balapati. Sedangkan Hambali oge sarua harita teh terus balik ka imahna Nyai Garniti. Ningali paroman Hambali anu rada robah, perasaan Wisrawa kawilang seukeut oge. Hatena langsung jadi panasaran, terus tumanya ka Hambali. Ke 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 ke. Diperhatikeun ku akang bangun aya masalah penting ya anu bakal dijelaskeun ku I Hambali ka akangnya. Cek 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 aya masalah naon ya teh Yi? Iya Kang. Tadi abdi beres mandi ti walungan teh bet ditepungkeun jeung Mang Odek. Anu tetela ngemban pancen ti Ki Koncleng. Ngadenge katerangan siga kitu, paroman Wisrawa hegar marah mai kalayan teu lila terus tumanya deui. Oh. Jadi kumaha cenah ngeunaan Ki Koncleng teh Yi? Dalah sanajan akang jeung Ayi di dieu diperlakukeun ku Nyai Garniti teu siga ka pasakitan anu hartina teu dikukumaha, tapi anger be ari hate akang mah teu lugina Yi. Tah jadi kumaha tah ceuk Mang Odek teh Yi? Janten kieu Kang. Mang Odek dipiwarang nyilidik ku Ki Koncleng ngeunaan kaayaan urang di dieu. Yang anu hartos Ki Koncleng memang asak tinimbangan sateu acan ngalakukeun tindakan. Anu jelas mah saur Mang Odek teh tos janten kepastian ti Ki Koncleng anjeunna bakal sumping ka dieu. Kitu tah Kang saur Mang Odek teh. Akang memang geus boga kayakinan Ki Koncleng pasti bakal nulungan urang duaan. Jadi urang teh ayeuna geus teu kudu mangmang salempang deui. Ngan sok sanajan kitu muwuh dina hate abdi mah Kang. Ieu teh kaenteupan ku perasaan mangmang salempang. Bet inggis ku bisi rempan ku sugan Kang. Ah, nah naon kitu anu jadi karisi jeung ka rempan salira teh? Cobi jelaskeun ka akang anu jelas ngarah ka arti ku akang na Yi. Nya muhun sakumaha lisan anu dikenalkeun ku Nyai Garniti teh Akang. Dina mangsana ijen lumangsung maka saha anu unggul elmuna eta anu ngabogaan hak mutuskeun nasib urang duaan. Aparan saur Nyai Garniti teh kitu Kang. Anjeunna teh ngapimilik pusaka gegeman pecut Wisanaga teh Kang. Anu salila diri nama kalangan acan ngalaman eleh kasoran jadi abdi teh aduh ngabayangkeun gitu kumaha lamun Ki Koncleng eleh jajaten. Nya meureun Kang Wisrawa janten salakina Nyai Garniti atuh abdi oge janten warga di ieu lembur Babakan Balapati. Jelas abdi moal tiasa dipendak sareng naon teh ngajagaan Injani anu jadi adi luyu sareng pancen anu jadi kolot abdi Kang. Tah ieu Kang anu jadi salempang tur henteu naon teh ngaranna teh teu panuju kana hate jeung pikiran abdi kitu tah. Akang bisa ngamaklum upami hambali kagungan kasalempangan anu saperti kitu. Tapi ari ceuk akang mah Yi Hambali ulah waka alit manah. Sabab tahapan ajen pangarti Ki Koncleng oge jelas teu bisa dianggap enteng. Sabab nurutkeun katerangan ti guru akang nya Ki Rangga Wulung, Dewi Amba sareng Mbah Lalana mah timimiti Mbah Lalana, Dewi Amba jeung Ki Buyut Mitra dugikeun ka Aki Rangga Wulung nyalira tetela kungsi eleh kasoran ku Ki Koncleng. Jadi ku emutan akang mah teu acan tangtos Ki Koncleng bakal eleh kasorang Yi. Puguh memang kitu harapan abdi oge Kang. Ki Koncleng aya di pihak anu unggul mampuh ngungkulan ajen pangarti Nyai Garniti. Ku cara kitu ngandung harti urang duaan teh meureunan bisa bebas di dieu. Maksud teh bebas di dieu kitu Kang. Atuh abdi bisa ngariung deui sareng anu jadi adi. Kitu oge Kang Wisrawa bisa neraskeun deui pamaksudan jeung cita-cita. Ieu mah tapi lamun nepikeun ka sabalikna kajadianana. Aduh abdi mah bete tiasa ngabayangkeun Kang. Piraku rek betah di dieu. Bari anu jadi adi hirup kadungsang-dungsang. Duh. Mun kitu teh mah kajadianana, duh abdi isin kudu jadi kolot Kang, sabab teu mampu ngalaksanakeun pancen anu diemban Kang kitu. Ya atuh lamun nepikeun ka kitu mah kajadianana dalah sarua Kang oge. Kantenan moal tiasa bagja atara piting trimati. Tapi lah ayeuna mah mending oge urang duaan sami-sami munajat ka mantena anu nyangking pasti papasten. Muga-muga Ki Koncleng sing aya dina kaunggulan. Supados I Hambali tiasa riung mungpulung jeung anu jadi adi. Atuh Akang oge bisa neruskeun pamaksudan jeung cita-cita. Wisrawa nyobaan ngebeberah hate Hambali. Mere harapan sangkan ulah terus diudag-udag ku rasa kasalempangan. Sok sanajan ari dina hate leutik mah Wisrawa oge memang aya perasaan anu sarua mah. Kituna teh lantaran kamafhum ilmu Nyai Garniti anu memang teu bisa dianggap enteng. Euleuh wargi Dahlia geuningan waktosna parantos teh nya kapan urang ecakeun deui wae serial si Konseling dinten ieu. Insyaallah enjing urang lajengkeun deui siap punten anu kasuhun hatur nuhun kana sadaya peratosanana wilujeng kantun kasadayana. Sim kuring pendiri Mary amit munur amit mungkur permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng Radio Panteng Dahlia, enak-enak langgamnya Dahlia prungah go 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 goyang. Wargi Dahlia, cag heula. Urang ecakeun heula. Dugi ka dieu, dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Konceleng, Konceleng, Konceleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun. Enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Wilujeng kantun. Permios.